Kanca baden raskin hanca dongeng ukatuna carios nyambung dununa balik di Nusa Kambangan. Ye dongeng karangan Kilipsa Aina Nincak bagian ke-87. Manga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Urang tuna lampah namanggana nuker aya di setengahing perjalanan. Engke bakal kasampeur deui ayeuna urang caturkeun kaya di hiji lembur nyatana lembur moyan teh. Harita isuk-isuk panon poe can luhur keur remejeuh nahaneut moyan. Manuk-manuk recet di sarada hayam reangkong korongok anakna ting cariak mata kuaas. Doma ting berele tukang ngarit geus loba nu ini tukang digawe di sawah. Geus mariang di lembur moyan jiga kosong. Lantaran lolobana mah jelema laliar, tapi teu kabeh lantaran harita teh di imah pawadria. Aya nu keur ngobrol horeng Aki Saruni jeung pawadria. Dibaturan ku Pa RT, harita teh Aki Saruni. Ngahaja nepungan pawadria pikeun ngasakeun babadamian ti heula. Ngeunaan rukala nu kungsi kapanggih di perjalanan ku Aki Saruni. Kumaha aina teh jang Badria? Geus kapang. Darah tanahnya nu ti heula dibajamikeun teh. Cing buru-buru bejakeun lantaran aki teh. Geus ngajenge beja cenah jadi di kota teh aya kaributan. Malah aya nu nyarita yen sileuh Nyai geus katewak cenah kitu. Aki Saruni mimiti kadenge nyarita. Kituna teh barina ngeuy padudan anu nyerebung hasilna. Anunya kitu-kitu saha keuing wartos kitu teh. Rasile Nyai tos katewa, Pawadria semureuwas teh teu ngadenge bejak manehna. Malah Pa RT ge meni curing. Aki teh meunang beja di tatangga aki, nunggu bala di Bandung. Manehna baca surat kabar cenah kitu. Yen sileuh Nyai geus katewa, kudu berwajib. Sarta geus dibuang ka nu jauh, teu ka mana teu jelas teh.
Nanya aku dia raja heran dan terang-terang sinu kaya maruwa bejanya aduh cik. Aduh jadi lewi panasaran aku dia bising jalan madu dicari cakun cik pula dan sinu kala. Memacak aku dia menghajak dia nak janji lembur roh bapa gawean oke. Cik kena guar perkara sinu kala ayah bejanya cik nak uang. Aku dia panasaran melisaukan impi-impi ke segala rupa adunya. Cik Aki Saruni bangun ke sabar. Panon molohok kapawan ria. Oke itu nyanuna tu ari sirinya igis katewak maki. Hari perkara nu dibadami kuntihila maki yuki hari tate masa aki kadieu minggu penter. Di dieu ge sabenerna mah geus aya beja nu nyebar ti malaria. Tanya ka kapamihna teh sanggeusna aki mulih. Atuh teu kabujeung di badan tengkeun deui. Ari ayeuna aki sumping ka abdi nyanuhun ya atuh janteng gampil kamu badami. Kieu teh leuki hiji nini-nini ngawarung katelahna nini ati. Harita teh nyaeta sadinten rejeung sareng tarungna aki di jalan. Eta nini ati teh kungsi kadatangan ku hiji lalaki gining malah mangadon jajan sagala di dinya teh. Nya nini ati teh ditanya ku nini ati teh. Ari ngajawabna teh maneh teh ngaku ngaran joki cenah. Sarta manehna nanyakeun imah bah wihara. Malah alamat negeri Bandung yang ditatanyakan serta kunini ati teh dibejakan nurutkan kanyahona. Eta jalmanu ngaku ngaran joki teh tanah-tanah aku rejeng jalmanu dicaritakan ku aki teh. Jadi abdi teh merasa curiga serta boga sangkaan goreng tangkue. Nu ngaku ngaran joki teh bohong malulu. Mungkin wae manehna teh sirukala nunyin nanang teh micin salasa. Mengahajan yangan bahwi hara pikin malas kanyerina meren. Tak itu keterangan di nini ati teh aki kumaha kinden-kinden kahartos. Pawadria nerangkin hasil panalung tikanan. Budi maksud teh kajadian dina hiji poe. Basarukala kalemur moyan. Nyahari tata tanya kahiji nini-nini anu ngawarung teh. Sakabeh ceritaan rukala kasin kusin nini. Kupawadria ditaliti kalayan api diakur kenjeng pamangi aki saruni basa tarung jeng rukala di perjalanan poe eta kira-kira saminggu heuleutna tisapra kajadian teh. Nah, ya bener atuh moal nyalahan aki ge. Cangtu eta teh si rukala ngan bae moal ngaku ngaran aslina. Ya moal burung boga ari kasieun mah numacak aki teh teu ngeunah sare. Sok inget bae ka ngaran si rukala. Bisi aya kajadian teu dibiharep. Aduh manya cek manusia jahat manusia diomeanana. Tanggung ngerasa amek kabah wihara atau ka aki. Lantaran gara-gara katewaku aki bang nabi bisa dihukum. Tak itu hari perhitungan aki teh. Hari ayina kumaha bilampahin ulang cek bawa dia. Cing aki bere pijalan nyunye. Cik aki saruni bangun teh sabar. Manehna inget kamuridna anu doraka teh. Nyayina mah bige sadar ki. Sirukala teh ayah pantas nama keur maluruh bahwihara ka dieu kitu. Datang tu manehna bakal munek-munek ka jalma geus newa ka dirina. Tapi abdi rada cangcaya keneh ieu teh lantaran bareto geus aya beja yen sirukala teh dibuang ka nusa kambangan. Sarta can aya bejana bebas jadi abdi teh can yakin pisan naha ngaku ngaran joki teh bener-bener sirukala atawa lain. Lantaran geus pugo sirukala mah dibuang ka nusa kambangan tak ieu nu nyeun ragu-ragu teh. Tapi abdi tetep boga sangkaan yen eta teh sirukala bumasar kana katerangan aki teh nu kungsi tarung di perjalanan. Basa aki ka dieu ti payun. Atuh nu sajabina deui saingat abdi mah bahwihara teh teu kagungan kula warga deui. Teu sanak teu kadang sedengkeun nu ngaran joki ngaku uak ka bahwihara. Hal ieu mangrupa hiji tanda tanya. Yen anu ngaran joki teh bohong. Tabah wihara mah teu bogaeun kula warga jeung deui abdi ge inget sarta apa kana riwayat bah wihara mah. Anjeunna mah teu kagunganna suan atawa nu ngaran joki. Komo nu asalna ti Bandung mah kabeh ge teu bener teteh nu matak teu kaharti. Tah ieu matak kabingungkeun ka abdi teki. Cek Pawadria Daria Naker. Panon teu waleh neuteup kaup kaki saruni ari Pa RT ngabandungan bari udun. Tak ada mun geus sieu mah aki teh. Rada cang saeutik rek kumaha tu urang teh. Ngare cicing wae atawa kumaha sabab aki teh ngarasa melang ieu bising aya kajadian anu goreng. Nu dibalukarkeun ku si Rukala. Na
dan can yakin ge hati-hati mah kudu yang kudu boga rencana. Ulah cicingeun lantaran sirukala teh kawajiban urang bikin nyewakna. Malah aki moal ngeuna sare. Lamun can bisa nyewak sirukala. Aki Saruni beki sumanget bae nyaritana. Ari umurna beki ngolotan tapi ari kana pagawean mah teu eleh ku ngarora. Malah leuwih gede sumangetna. Ya leres ki memang ulah diantep. Najan urang geus kolot ge tetep kudu milu tanggung jawab sabab nyaho ti mimitina. Ari ceuk pamikir abdi mah kieu. Ayeuna urang ngumpulkeun heula katerangan nu yakin waya patula patuluy jeung sirukala. Lamun kataranganna geus lengkap, urang ngajugjug ka Bandung, urang nepungan ka Bawihara bari sakalian silaturahmi. Geus lilapisan tetepung da kitu rencana abdi teh ki. Pawadria nerangkeun maksudna. Ari Aki Saruni rada kerung kawas kurang panuju pok nyarita deui. Nah, make kudu ngajagoan heula katerangan sejen. Mataknya lamun ayeuna ngarasa kalian meunang katerangan di Bawihara. Malah cek aki main lagi bestera deing bisi sirukala ngagalak sak manten bisi namahan deing pigawehen. Aki Saruni bener-bener teu sabar. Hari tateh teu panujuan karena pamadegan Pawadria tapi Pawadria gue boga alesan sorangan pangnak itu kayakinan anak can bule. Kahar tos kuabdi geki daleres tos telah teing ngajan ayina oge mana komo mun diantosan hula. Leuwih telat tapi pan geus puguh ngaran Yoki teh matak ngabingungkeun. Tah kulantaran kitu abdi bimbing dari hira katerangan kadu wajib atawa kasaha we anu sakira tiasa masihan katerangan ngeunaan sirukala. Pamitos aya hiji katangtuan name urang nepangan Bawihara. Sawios teu kedah rusuh teuing ka Bawihara mah da anjeunna mah aya di kota. Nu tangtuna ge langkung gampil hubungan jeung nu wajib. Yen asa teu kedah melang teuing ka Bawihara mah manengge sing asa keula badan ten di dieu bari ngumpulkeun katerangan ngayakinkeun da kitu maksud abdi mah ki. Cek Pawadria tegas naker. Oh, jadi maksud Jang Wadria teh rek rek iraha ka Bandungna teh bade iraha nyepungan Bawihara teh. Aki Saruni can ngartieun. Da teu acan kandengan gumantung kana kaayaan kumaha hasilna meunang katerangan we tapi muga-muga sing tiasa enggal. Daleres memadegan aki ge kedah enggal nepangan ka Bawihara. Nanging urang kedah yakin heula di dieu kitu ayeuna mah ki. Oh, jadi kudu ngajagoan heula nya. Muhun pun bae da bade milari katerangan mah. Abdi sabios bagianana. Bade nanaroskeun we anu sakinten tiasa dipercanten. Mugi-mugi aya beja nu hade anu bisa ngayakinkeun ka urang sarerea. Kitu ayeuna mah. Cek Pawadria tetep dina pamadeganan. Aina Aki Saruni teu nyarita deui manehna ngahuleng mikiran caritaan Pawadria. Najan teu ngarti ge akhirna mah nurut bae. Nyari kitu mah kaajeun atuh aki gerek ngiringan we. Asal pamaksudan urang bisa laksana. Pokoknya pisan mah sirukala hayang katewa ku aki deui. Aki ngarasa yakin nukung si tarung di perjalanan teh sirukala. Ngan memang aya keneh sawatara katerangan sejen. Anu matak ngabingungkeun talamun geus kieu kumaha tugas aki teh. Kieu ki. Abdi tingawitan dinten ieu bade milari katerangan upamitos kantenan mah. Abdi bade ngawartosan ka aki malih tangtos ngahajak ka Lembur Rio. Upamitos kantenan sagarupina urang teras ka Bandung kanggo nepangan Bawihara. Sakitu we ki. Cek Pawadria bari pepeta Aki Saruni unggut-unggutan tanana ngarti. Namun kitu mah ayeuna teh kudu balik we aki teh meureunnya. Sabab di dieu geuweuh gawe. Ngan lamun sagalupana geus beres, aki ulah teu kudu dibe ulah ka diwejaannya. Ulah nepi ka henteu kudu dibejaan. Hayang milu ka Bandung aki teh. Hayang nyaho kota jeung hayang tepung jeung Bawihara geus dilapisan jeung patepung. Meni asa geus sono pisan aki teh kitu. Mohon kitu aki mah atuh mulih heula ieu mah. Pamitos tarap timah tangtos aki diwartosan ku abdi. Daleres atuh abdi ge tosono ka Bawihara. Mari tos welasna taun atuh teu tepang-tepang. Kapungkur wae basa ngawitan ngaresmikeun ngeusian gedong ka ditu. Bari sakalian jajap harita teh. Tiwangkin harita mah teu acana tepang deui abdi teh. Malah si Abah ge teu ka dieu siga nu punung. Pan harta banana aya di dieu sadayana ge diurus ku abdi.
Pare tetengahanan atos tahun-tahun, numpuk keneh di leit. Kacan diangkut ke kota. Tah, sapalih mah diicapan anu kinten-kinten bakal reksak mah. Atunya diartos, keun harus napan disimpen gua bite. Tak itu, duka tebutuh, duka kumaha dari diwartosan mah sering gua abdi ge. Cek pawadria bari nunjuk ka tukangin imahna. Maksudnya menunjukkan leuit nu aya tukangin imah. Oh, jadi ujang geus nyaho ka bumi nanya. Ibarandos kapungkur sakali basa ngalihna. Malah mah monok sawengi di ditu, ngaleuseuhan gedong anyar. Duh, meuli si gerong kieu eta mah jiga karaton we sugan mah. Jauh mun dibandingkeun jeung di dieu mah. Ceuk pawadria bangun reueus da asa boga dulur anu beunghar. Ari sabab ti saprak aya kajadian Raja Pati nu tumiba ka Buratian. Kalakuan bahwihara robah kabina-bina leuwih bageur tinumpang bageurna. Nah syukur we aduh kitu mah moal ngatok deui ka Bandung teh. Hari geus nyaho mah kali jang waldia aki ulah teu dibejaannya. Aki Saruni siga nu salempang di situ diajak ka Bandung. Moal ki moal. Moal moal dugi ka hilap margi penting aki ge. Kedah ngiring ka ditu da diwungkul mah teu puguh. Komo ari aya patula patalina jeung si Rukala mah. Aki kedah ngiring pisan. Punya kitu nuhun atuh jang. Geus kitu mah perlu ngobrol anu lain-lain. Aki Saruni siga nu betah cicing di dinya. Kayan di luar rebeki berang panon poe geus luhur. Cahaya meni bengras sarta panas karasana. Kayan di lemur moyan rada tiiseun berang mah. Nureangan sora hayam jeung doma sakapeung sok kadenge sora nunutu. Lisung meni ngelentrung. Kira-kira wanci liwat lohor Aki Saruni amitan sarta janji deui ka pawadria. Yen rek siap-siap pikeun ngajaga sagara kamungkinan, utamana mah ngajaga si Rukala bisi ngagalaksak deui. Hari Aki Saruni geus balik mah Pak RT ge mulang, pawadria terus indit ka sawah rek neang cai cenah. Maso heula para mitra. Thank you.
Ngeliat sabeberapa poe tisaprak kaya aki sarumi. Kayaan lemur moyan geus mimiti ngalalakon deui nemongkeun warga lemur anu keur milampah kahirupan. Harita tengah poe panon poe keur meujeuhna mancerah panasna meni moreret. Dina kaayaan kitu di sisi lembur aya nu leumpang meni ngalenghoy kesa ngucur sakujur awak. Beungeutna burahai beureum kawas karerab ku panasna panon poe. Sora manuk recet dina tangkal kai cari nukduk kawas anu sungkan lumampah. Lantaran hawa karasa panas pisan karasana. Tapi eta jalma tetep lumpang bangun daya kacape. Horeng manggana nugis tepi kalbur moyan rek maluruh anak pamajikan. Wah, sebahula aing teu bebas liar di daerah. Ngalampahkeun naon bae terai nu ngaganggu ngaharu biru. Asa teu ngarugikeun ka batur. Tapi tisaprak hirup aing kajiret ku hutang. Kalakuan aing jadi beda jeung batur lalakon mahiwa pisan. Make ngalaman jadi buangan sagarupa. Wah, mata tinggi apeun. Agam gawe ulah ka alaman deui jeung deui ku anak incu aing ulah rek ka alaman. Ceuk manggana ngomong sorangan kituna bari tetep leumpang teu nolih kana kacape. Bakat ku hayang buru-buru tepi ka lembur. Teu nila antarana srog ka sisi lembur beulah kaler. Breh nempo pasawahan beulah wetan ret deui ka kulon breh pasawahan anu umpak-umpakan. Siga taraje alam da pugu di pagunungan. Sawahna teu rata, ras inget ka jaman baheula basa digerbugan kurona duaan. Mun inget ka palebah dinya mamatakna mahan sedih. Manggana tirara treret deui terus bae asuh ka lembur moyan. Meni pangling kieu tatangkalan jadi harieu, imah loba nu anyar. Ku imah bareto anu hareup ka wetan ayeuna mah jadi kakibut. Tangka sabo meni beuki jangkung we duh geus bila pisah aing jeung sipati sajeung aing. Kumaha ari imah aing jadi naon ayeuna aya geus lebur atawa kumaha? Datang tu jadi milik silihara meru. Gera bagiakeun abah ye kuring sigana. Rek nepungan kabah wihara rek nanyakeun anak pamajikan kuring. Gandeang manggana leumpang di buruan imah terus mengko ka jalan leutik. Tetela sagarupana geus robah loba jalan anyar nu geus lalempeng. Bersih hadepiara ngan jadi ariuh dang daunan nemeni garomplo. Gawir-gawir bareres di kuta ku batu. Akhirna srog ka hiji palataran nu panghulana diburu kumanggana teh imah bawihara da maksudna gerek nanyakeun kula warga bawihara tapi barang srog manggana colohok bengong manehna teu ngarti kana kaayaan di dieu sapadapan mah colohok bae ai ai na kamarana ari bawihara ieu mun sababna imahna kalotor kieu. Nauh nyicingan atawa kumaha itu ramat lancah nepi ka hareudeung kitu kalakai aya. Milik ngarorongo kenteng balocor golodog abut-abutan. Oh, ai naon jadi kieu ieu teh? Haleuweuh atawa pindah? Teu ngarti ieu aing. Kudu kasaha nanyakeun pamajikan aing. Panasaran urang tempo ka imah aing asugan aya keneh. Manggana ngomong sorangan terus luak dieuk sakeudeung. Tetela meniti isin pisan ka tempo ngulampreng teu naon ku ahli-ahlian. Jeung anjing nu ting koloyong meni calah. Apunten jeung anjing. Anu ting koloyong calawak sungutna letahna ngeleat. Panaseun meureun ari hayam sawareh moreh runtah sawareh ngupuk di kolong. Hayam jago aya nu cinunuk ka dina pager awi. Akhirna gandeang mangkana leumpang lalaunan ngajungjung ka urut imah. Susuganan aya keneh malah matekung silila di jalan. Da memang teu jauh tidinya barang srog hate manggana meni nyeblak. Tuwur nyoroncon paniningan nu baheula naremongan deui. Tapi kacida matak sedihna lantaran tidinya pisan miniti sedih teh. Katurung-turung imah geus ampir runtuh. Tetep keneh paramita jiga baheula aya di dinya. Ngan geus kacida ruksakna kawasna mah tihangna geus barobo. Kentengna loba nu murag golodog mah komo geus beak. Tujuputan meni ngajemrung bilih geus harideung siga mineng teuing kahujanan. Da kentengna balocor. Mempo kitu manggana meni ngahuleng sabab yakin pamajikanana eueuh ka dinya. Da imahna geus sakitu ruksakna kalayan teu karasa. Barbaye cipanona barijieu celak-celak marulagan. Meuting gurilap.
Cipunan sedih jeung kagagas bet asa ka suat-suat nempo imah ampir runtuh. Malah brek Manggana ngarempeyek. Tuwur asa lilis daya tangan pengawasan. Amekan asa sesek piceri kenyelak dina tikoro. Mun teu era mah hayang ceurik auk-aukan. Tapi teu aya nu kadal. Malah bet kabeneran deui didinya ge eueuh jelema saurang-urang acan. Atuh meniti iseun harita kawas di lembur kosong. Beuh. Dipisar pan yeuh mah kana kieu mah. Tangtu anak jeung pamajikan aing geus eueuh di kieuna. Sigana mah parina tapi duh pindah ka mana ari pamajikan aing. Ah, mending hirup keneh kumaha. Ah, teurat nyaritakeunana. Kudu kasaha minta katerangan. Ceuk Manggana dina hatena. Panon molohok ka imah nu geus ampir runtuh. Pipikiran kumalayang ka jaman bareto bruh-breh naremongan jelas pisan. Beungeut bi imah harita keur ngais orok ka cipta deuh komo basa ditinggalkeun sorangan. Waktu manehna tas maehan burati. Karasana meuli nyereset kana hate. Curucun cipanona bari jieu deui beuki juhug. Hate rajet asa disasaat pikirung sing pararusing. Ati purih matak ngerik jung Manggana maksa kunangkung. Terus ngusap dung. Aing teh lalaki, aing teh murid Aki Jamil. Aing teh geus hayeuh wae diwarahku guru sangkan kuat lahir batin. Piraku rek ngadeuleuh poe mikiran kasedih. Aing kudu buru-buru minta katerangan kanunyaho. Hiji-hijina jalan alus aing kudu nepungan pawadria. Dabah wihara geus yakin eueuh bener kudu kitu aing teh. Ceuk hate Manggana kalayan teu ngarewet deui ka imah. Leos Manggana init semurusu. Harita teh para mitra sadaya manehna embung ngeuteu. Hajeung kana tanah jeung imahna bisi matakna hudangkeun ka peuli ati kebat leumpang ngajungjung ka imah pawadria. Maksudna rek nyenta panjelasan nu aya patula patalina jeung dirina. Teka catur kendilana di jalan serongka hiji pakarangan langsung Manggana ngadeukeutan pantohari. Terus kaketrot bari uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha di luar? Jawab Badria nu kabeneran aya di imah. Kakara datang tas nyaba terus kadenge aya nu leumpang dina palupu. Kalo terak berai pantemu kalalaunan lolol Badria nolol. Tina panto pok nyarita deui. Ah, geuning aya tamu. Bade ka saha ieu teh? Badria siga nu teu wawu. Lantaran kaayaan Manggana beda pisan jeung baheula. Ayeuna mah kumis baplang janggot gomplok ari beungeut semu hideung. Katamah awak sareseng jiga ahli maen po da memang kitu kaayaanana. Atuh pun teu abdi teh ngahaja nepangan ka bapa hoyong terang kana kaayaan bahwihara. Manawi bapa kersa mangsihan katerangan, Manggana sakalian pura-pura can wawu. Dabongan pawadria kalah katumanya anu ngagambarkeun yen dirina Manggana teu beda jeung baheula. Geus paroba parohoeun deui urang lemur moyani. Kitu. Mangga atuh ningih dilebet heula atuh reureuhna. Supados saha sae ngobrolna? Cek pawadria bari menerkeun kursi. Kalayan teu loba carita kalacat Manggana unggal. Gek dina kursi diuk dina kursi, malah pawadria geus tarapi. Katempo nama si Ganu kaget pisan. Thank you.
harita para mitra Pabadria tuwinanya atur punten simpulin kepada Tumaros itu bisa dari teh sahaja dengan muti mana sang badai pikir suinaun kabawi harate malah sawurkan cantos ku simpulin diperatoskan sebisa derek para tos nyebatkan jenengan sanes lupi bapak teh menggirman Pabadria teh ya sanes sungguh simpulin ke Pabadria sungguh bisa derek sahak. Nah, gering tosuk dengan kesimpulin, tia. Bisa lah, kain keterangan. Hehehe. Hari bapak, abdi teh, tika kumpul ke apa, ke bapak teh, tika dah naros kumpulan, sanes. Kie, seras nama pak. Abdi teh, nuka telah pun gana, nuka pungkur mati ni burati ate, atak iya, nuka pungkur di tewaku bapak teh apa. Abdi pisah, nuli canakku bapak ke balai desa. Ke. Mangga ada ide? Mana sih teh mangga? Dilepas tapi pun gana teh apa? Mangga nak tetap kalem malah masih relatif nampak Pabadria ngaguru-guru berwasu. Aduh. Tersangka teh ing mak. Hari sugan deh lain mangga nak bu. Tersangka. Kumada bang mangga nak? Panes tu abis mati kira masih serius-serius. Saya hibar pangkat isadayana. Abi selamat serta sehat sebangsuna bapak di dia mana ramang sakula wargi. Aduh rohana, mohon pisan kumbu kuring teh. Meni asa kabedilan, asa kalinglap kabina-bina. Tenyang kak guning kamanggana teh. Nuhun abi selamat majem sehat. Kuring aina teh kaya kekurangan sakula warga sehat tapi kuring kacida kaget nak. Kuaina datang manggana cing kumala lakuan awang cing. Kuring panas saran dia, sebab ini lah tukar tepung jeng cara ngadeng bejana. Ya, pala lakon api cepat yang pisan. Rugi kahilap luka ting sabara tahun mengara manga bandungan ku api badai didongin kuin dari sebadal nawe. Cek mangga nak barisa terus namanya ditakuin pengalaman. Tujuan parenting nabai ngarah tereh beres dah yang buru-buru menangkat rang. Minaan pemajikan anak sanggis diceritakun api kadangat harita. Mangga namungkas carita anak-anak barisa kalian tunang akapawarnya. Tasa itu lakon hirup abdi tepa. Mugi kauni ngawe ku bapa aina abdi bade tumaros. Kenana aripun bojo sarta kamana ari bahwa dia. Kaeta abdi ngahaja bade nepangan teh tapi teu aya. Waduh. Kutan kitu lakon mangganna teu paina. Muga awak teh meuli sumada ayeuna mah. Gagah jeung raspati mata kresep nu mampu. Lamun teu nyaritakeun lakon sabenerna mah, angka mangganna teh moal nyangka jalma balik ti buya atuh. Ainu boga sangkaan yen manggana mulang tinu sakamana. Bagja teuing syukur aing meunang kabungah mah. Kuring yeuh minungna tapi hanya ka kuring teu bisa ngabejakeun urusan di imah. Lantaran bae tu kuring teh kunci tepung deui jeung imah. Mana aya bejana ti manginan cenah bi imah ini teh mau nutelan ujung oro. Puguh we mah mata kuatir ngadengena. Lamun kanyahoan ku kuring mah nya piraku teu dirorok dia da karunya atuh. Tentu mau dijurungkan, mau diantep ke kuring tangku nage diurus. Tapi tekanya huan ini, itu laku. Tapi kaya nage, kaya larata nana, malah kaya beja-beja na acan di iman teh. Hari bawi harah sarua mani nage. Tiba-tiba hencicinggi lemur, harita teba saya kajadian kitu teh. Tekung sini lah cicinggi lemur, tapi ngumara ke kota Bandung. Nusa terus nama tuh di dia. Barang-barang nan waya di dia makabe ke ditinggalkan malah mah. Sawah jeng kebo nage diurus ku kuring. Menaya alusna timiti hari tabah wihara babalik pikir. Nyangka sesama daek murung kabatur. Serta tenya aku rejeki basana teh yang nebus dosa. Sawa kajadian maaf kamajikan ate. Te dianggap penghinaan tapi dianggap hiji. Nepeling kalanda dirina. Tunggu bate inyun kasalahan. Jadi artinya tabah wihara teh sadar. Inyit kena kasalahan jeng kakurangan anak. Nusa terusna hutang mangga na harus dikadalapun ka kuring cenah. Dianggap lunas moal ditagih deui jeung moal dianggap hutang. Pala imah jeung tanah nu mangga na ge moal terus dijabel. Tetep we milik mangga na jeung imah. Hanya kalbi imah kaburu ini. Bari jeung teu bebeja ka kuring sigana mah geumpeur sarta makat ku sedih. Tegas ka sawang ku kuring oge bisa ku meuleun teuing sedihna. Lamun aya kajadian kitu, ka kitu kayana teh mangga na. Wayahna kuring tahu tadi sama mereka terangan menan di imai dah pembutuhnya hotel cek Pabadria. Atuh nuhun pamun kitu mah geus yakin yang pemajikan abdi teh eueuh di dieu. Kumaha parkir teh angan ku abdi tapi ari bahwihara di mana cenah di Bandung teh.
Babi reki susu reki tanyakan ke anjeuna. Susu bananya hulin kena laratan pemajikan abdi. Babi sakalian reki minta dihampura abdi teh. Gampang-gampang mah. Babi aram-aramat aja dikuri. Barang kuringin kaditu ite ngangkuru badami wala jeng aki saruni. Sawai hiji perkara reki badami ke. Lainnya sekalian reka jelaskan ke Manggana. Nah beneran ngaran rukala teh kungsi babarengan jeng Manggana. Jengena bener geus kabur ti nusa kamangan cing terangkeun heula mah. Sawaina teh kuring keur dipaluh ku kuring rek ditewa ku Aki Suruni teh. Cek Pawadria can rangkeun alamat bahwiha. Tapi kalah minta katerangan minaan ruka. Sadang tadi kumanggana kungsi dicaritakeun saliwa. Leres pala abdi teh kungsi ngabohong malah matarung di aya kana tujuh paena jeung manehna. Eh nuhun mun ngabohong gitu. Hanya kasih kalah kabur ku abdi teh kanyahoan sebab kaburna puting ka kitu. Alah syukur ada itu rumah jadi yakin hukum si kadia teh si Rukala. Sebab manehna nanya ke imah bahwihara. Dan kurek disusul ke Bandung gitu mah susu banan bisa katewa. Dan kumah apa? Nau nubes kejadian tuh. Manggana kaget. Kie manginya. Sok Bandungan kukurin diceritakan. Cek Pawadria bari barabat nyeritakan naon-naon kejadian. Ilmur Pawadria bari derak-derak nyeritakan naon-naon kejadian. Ilmur Moyan anu aya patula patalina jeung Ruka malah pangalaman Aki Saruni dicaritakeun sakalian Manggana ngagogoh. Sakitu lalakona teh Manggana anu mata kuring ngahajan ku nambawat dia teh rek ngabadalikeun perkara eta bisi si Ruka ngarjeurang ka Bandung kandak pada miheula jeung Aki Saruni ayeuna mah geus yakin si Ruka teh geus kabur ti nusa kamanganana tapi mah Pawadria mungkas caritaanna. Munahin Manggana lantaran musuh nagis ayah ratu. Hanya kaya aripa magi kanjung anak namacan ayah bejana pisah. Tahar tiatu muncitu ngatetela siru kaya tekurang aja. Kong ku kuring bakal dicangkala. Sebab kewajiban kuring piku newakna. Dasar manusia bangkawar. Tegunang bisa barang. Manggana ngadak-ngadak nafsu ingatkan kapelitan berukala dina perkara kawin. Awad dia ruasin nampel Manggana nafsu. Manehna ngarti jalma nu kakalanduan ti panyara biasna sok barang ngasar. Komo da Manggana mah. Ari pagis kasebut cawara anyar sasat kara kaluar ti panyara. Woi, sabar mang sabar urang mah pikiran. Kumae urang rusuh. Sok ayeuna mah sing tenang heula kuring rek nyoko cai jeung lalawuhna. Tantu Manggana capek hanaan jeung lapar. Iya tuh ngantung tapi gawat Manggana nyari. Ulah repotkeun paayeuna mah minta alamat bahwihara we heulah. Abdi tarek kaditu ayeuna-ayeuna. Ngarasi Ruka buru-buru katewa. Mangga atuhpun alamatna keuneuh teu disuguhan ge abdi mah. Teu mumah ka mah mah bari alamat mun Manggana acan barang dahar dikuring mah. Sabar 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 sabar. Keuneuh da moal lila. Oh, komo mun bisa mah urang bareng ka Bandungna jeung kuring sarta urang ka Aki Saruni heula. Da moal lila paling telat isukan. Cek Pawadria bangun anu hariwang bisi Manggana mamakna. Di tujuan Manggana para mitra poe. Lain kitu hayang buru-buru teh bakat ku hayang buat maluruh anu jadi kula wargana da pugugeus lila arep-arep. Watosna see para wargi sadaya. Upina dugi ka dieu heula cagias nyambung nuju duana nyaeta balik ti Nusa Kambangan karangan ti Leksa dina bagian ka 88. Insyaallah enging urang tepang di dina bagian ka 88 urang teh. Cagias nyambung duana balik ti Nusa Kambangan teh. Atuh Mang Jaya sapara kancana hatur pun jeung kantun mae sadayana satunya rek cimpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae.